Lamun gusiro husul junjungan alam Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyaritakeun umati kuring sarua kos Kanjeng Nabi muridi sanggeusna maot kanjeng selalu inget ka umat sanggeusna maot kaula kula selalu inget ka murid kaula pamenta abdi mah Gusti geus teh hayang diselametkeun seluruh murid kaula sakit.